ge dongeng dina kitab tasawuf teh aya jelema muslim pas menghadapi neraka salam heula nya ka malaikat, assalamualaikum. Malaikat macam-macam segala salam segala naon. Tetep jana salam, assalamualaikum. Salam-salaman di dia bang, salam teh kan kasalamatan ieu neraka cek malaikat. Tetep kula terbiasa di dunia deuk kumaha teh deuk kumaha salam, assalamualaikum. Ya waalaikumsalam. Tidak ada jalan untuk neraka. Pan tunggu waalaikumsalam. Dilaporkeun ku insya ka Gusti Allah mun aing ka neraka. Sebab di dinya geus nganyatakeun waalaikumsalam. Kita mah kaleupasan teu bisa kaleupasan. Aya bae ahli tasawuf pokos kitu jasa. Mana suratna? Allah make surat-surat. Pokoknya surat mah ieu mah deuk bagus deuk goreng tetep bae sebab eta geus menyatakan waalaikumsalam. Berarti tetep ka anjeun salam asa kudu ka neraka. Namun kula datang ka di neraka kan lapor aing ka Gusti Allah. Cek malaikat ulah gandeng. Ulah gandeng ya mah. Aing kumaha tuh? Dibalangkeun we. Masalah. Yang penting aing masalah amat bae. Geus ulah bebalah bebeja ka sosanya. Moal. Tak deui jeung loba kos kitu jasa. Geus atuh balangkeun. Oh, datangnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kadengin kudu di tukang kafir. Tetep kan nyana ai kafir bangsa kampung Melayu sewan makan bisa nyana ge salam mah nurutan nyana ge assalamualaikum kejem malaikat tadi singko salam di blon tetep nyana salam assalamualaikum tulak cangkeng malaikat cek dina hatena moal jawab ku aing jeung kilu kali assalamualaikum ditowel make sikut ngaguling ke neraka. Cak malaikat ampura aduh ampura aing lain tengah jawab sikut aing ngomes iya ya teu bisa tetep bae nu di dunia na teu bisa maca syahadat diturutan ku kumaha ge di akhirat moal bisa tetep jadi eta make sikut dikitukeun doang trek neraka tetap hampuran mereka hampura aduh ceknya dia sikut ngamuk ya kan ayah be Gusti Allah jadi tetap salamet itu Islam ieu masih ngejebur kabeh ka neraka umat kullama dakhalat ummatul la'anat ukhtaha hatta idza daraku fiha jami'a begitu ararasup kabeh ka jero neraka sing gulimpang Yahudi Nasrani musyrikin kafirin itu konghucu Buddha Hindu kabeh arasup ka neraka kullama dakhalat ummatun begitu asup ka neraka umat la'anat ukhtaha nyana nyarekana dulurna di jero neraka teh nyana nyarekana gara-gara sia aing asup ka neraka goblok sia keur ieu aya nu muludan aing ku sia diulah-ulah aing deuk ngadengekeun kiai dina rajaban teh ngajakan ka Allah ngajakan ka Kanjeng Nabi pan ku sia diulah-ulah tolol sia ye cakena nolol-nolol ka aing atuh sia bae keur ieu muludan ka ditu atuh kunaon nurut ka aing atuh gara-gara sia goblok tungtung apa lain gara-gara ka ieu sia gelut cenah di dinya di neraka gelut atuh malaikat keke ulah gelut cek ulah gelut gelut jeung teu gelut panas bae kan di neraka gelut la'anat ukhtaha ya Allah ya Rabb paingan di penjara gelut paringanan ieu gambaranana
begitu datang anu anyar gengna datang wow butungna geus kedut jasa mangkaning bujal nage doton kahar bodega ini makanan aku kenapa kamu masuk sini ya kamu mau bunuh ya berapa yang kamu bunuh berapa yang kamu bunuh ini kan penjara tempat pembunuhan. Siapa yang membunuh penjaranya berarti kamu ngebunuh. Kamu berapa yang kamu bunuh? 3. Kecil 100 yang aku bunuh. Kalau kamu nggak nurut sama aku termasuk engkau yang akan kubunuh di sini. Urutin nih tangan gua nih, urutin, ayo urut, ayo nggak mau gua tempelin gua bunuh lu. Oh di penjara mataku lambung 2 kali ke penjara tolol jasa emang dia ke penjara nulu doang ke penjara lain aja di penjara asup ke penjara sebarang kali namun dihitung mah aya naon ya itu rahasia perusahaan ayahnya obat bisnis kami mah ke penjara gitu udah di penjara teh lain lalako norengkos karar itu na ieu ge la'anat ukhta allati qablaha li dhalaliha biha terus menyusul nu sejen deui datang deui saling kitu menyapa talah kau datang kabeh hatta idza daraku fiha jami'a Gus karabe darah datang kabeh blus malah di tareangan si anu kemana si anu oh can datang tungguan Gus gerlut Gus wow silih ejek Gus silih gitu salahkeun silih lanat silih omong wah Gus kacau balau Gus di neraka teh Gus nyarekan anu segala macem ditanyakan si anu ke mana can datang si anu ke mana can datang paus ke mana paus ayo orang kejar paus ya buang kawara cek dia paus ya waduh ya gara-gara nyala ya orang ya mana kadinal mana kadinal teangan paus na kadinal na di teangan kabeh geus karumpul kabeh hatta idza daraku fiha jami'a qalas ukhrahum ngomonglah pengikut-pengikut nu palandeun li ulahum kanu arawal ka pamimpin-pamimpinna anu kunyana dituturkeun nyana ngomong ka Gusti Allah Rabbana pangeran abdi sadaya ngaku nyana ku ari mah pangeran teh Allah deka mana deui atuh ja pangerannya na batu teu daekeun muncul kayu kitu keneh malah dihijikeun pangerannya na batu jeung kayu teh dihijikeun ngebuncal-buncal di dinya teh disiksa nu ngaran Manat nu ngaran Uzza obe aya di dinya anu kuari patung-patung Maryam patung-patung Kangjeng Nabi Isa patung-patung Buddha dan lain sebagainya dihijikeun di dinya teu hayangeun mualah kunyana dihancur-hancurkeun di neraka goblok sia goblok tolol gara-gara sia wah hancur pangeran-pangeran teh hancur di neraka ngomong deh pangeran atuh sia anu nita nyembah ka aing pangeran ngomong kos dukun teh mah pangerannya kunaon sia nyembah ka aing atuh cak batu cak kayu cak berbagai pangeran-pangeran teh ngararomong atuh sia aing mah teu nitah kapan ka sia teh kunaon atuh nyembah ka aing ge kami mah dititana ku paus atuh teangkeun paus da ku sia teangkeun pausna wah paus tu pertama kahiji kadua terus diayakeun pemimpin Yahudi ge diayakeun pemimpin-pemimpin Hindu pemimpin-pemimpin Buddha pemimpin-pemimpin kitu Konghucu kabeh Shinto dan lain sebagainya diayakeun lantaran dianggapnya nalah nu nyasarkeun mantap pengikut-pengikut lapor ka Gusti Allah